Nah, jamaah rahimakumullah, jalma lamun tos nuturkeun hawa nafsu, nuturkeun pendapat sorangan anu teu puguh dalilna, itu bakal kharaju an unsin ila wahsyatin. Hirup nu tadina tenang, aman, jadi penuh ketakutan dan kegalauan. Hirup hayang tenang, tuturkeun agama, lawan hawa nafsu. Ya mah dibalik, ngalawan agama, tuturkeun hawa nafsu, tingali sia, stres ya. Benar. Emang pejabat terenang pak hirupna? Beuh. Pejabat-pejabat itu tenang hirupna teh Pak. Masya Allah. Oh, dah gitu. Teu naruturkeun agama, dituturkeun hawa nafsu, sarakah. Demi rakyat, wadul. Nah, makanya para jamaah rahimakumullah di sini disebutkan wa iyyakum minal intima ila kulli ismin khalafal islam was sunnah. Maka Ibnu Battah mengatakan, hati-hati jamaah sadayana dulur-dulur muslim, ulah sampai daek awak orang dinisbatkeun kepada apapun yang menyelisihi agama. Nyelisih agama tinggalkeun, elingkeun, dakwahan, mundaikeun, mun teu urang ulah kabawa. Apa saja yang menyelisih agama tinggalkan, jangan mau dikait-kaitkan. Wa iyyakum minal intima min kulli ismin khalafal islam. Jelas para jamaah, hartina sok geura nisbatkeun diri urang, kaitkeun Pak diri urang karena Islam. Pada capek oge kaitanna jeung Islam apa mulia. Tapi lamun teu aya kaitanna jeung Islam Pak, capek, menang dosa deh. Kahartos. Allahumma alhimna ma arsyada umurana wa na'udzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina, amma ba'du. Para jamaah sadayana rahimakumullah, alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala masihan ka urang sadayana nikmat anu ageng, sehat walafiat, panjang umur, oge iman Islam tantosna, sehingga wengi orang tiasa sasarangan kempal ngalaksanakeun kewajiban thalabul ilmi. Para jamaah rahimakumullah, bersyukur orang dikersakeun aya gerentas hate hoyong ngaos. Eta tanda karunia ti Allah anu ageng. Sakumaha dawuhan Nabi, may yuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Saur Nabi, saha jalmi anu dikersakeun ku Allah jantan jalmi sae, maka akan dipahamkeun kana agama. Maksadna digerakeun hatena resep ka pangaosan. Numawi kudu syukur para jamaah rahimakumullah, aya di dieu teh sing bingah sing syukuran alhamdulillah. Maka atuh saterasna nu kadua para jamaah kada syukuran deui urang oge ka Allah kumargi jalan ilmu teh
baik posisi ngajarkeun ilmu atanapi posisi thalibul ilmi. Aktivitas nu terkait sareng ilmu teh adalah aktivitasna para nabi rasul. Sedangkan jalan kehidupan para nabi rasul eta teh nu tiap salat ku urang dipenta ihdinas siratal mustaqim. Jadi tiap rakaat dina salat orang menta jalan para nabi, jalan para rasul. Teras dikabul, aya di pangaosan numawi sing tambih syukur ka Allah, alhamdulillah. Sing semangat para jamaah. Nukatilu jamaah rahimakumullah, hadisna nembrak jelas eces parele sate acan urang alangkahkeun pean ka ieu majelis dosa-dosa orang terus dihampura ku Allah taala. Nabi nu nyarios Pak. Numawi sakali deui sok awali ku rasa syukur jeung bungah aya di pangaosan teh. Bari terus diperbaharui semangatna hadir teh bade saterasna. Talabul ilmi teh minal mahdi ilal lahdi. Nuntut ilmu teh dimulai orang di bedong nepikeun ka di bedong deui. Di bedong keur jadi bayi nepikeun ka liang lahat minal mahdi ilal lahdi. Para jamaah rahimakumullah, aya opat dintana kalangkung pas nuju jadwal ngaos sareng santri, abdi mendakan penjelasan ulama patali sareng tujuan nyiar ilmu. Jadi aya nu thalabul ilmi teh dina kitab taklim disebat seueur nu gagal gara-gara salah niat. Ieu mah nisbatna di barudak, biasana sakola atau nyantren gitunya. Tujuanna teh teu jauh sangkan menang ijazah. Geus boga ijazah mah gampang niar gawe, masa depan cerah. Padahal saur ulama thalabul ilmi mah sanes kangge eta. Tapi proses mulia dina raraga kangge nyampurnakeun diri sangkan bisa jadi hamba Allah nu sampurna. Gubrag ka alam dunia mah fitrah sadayana oge para jamaah. Bayi, anak manusia gitunya. Tapi apakah bakal jadi jalmi anu leres nyampurnakeun statusna sebagai hamba Allah? Kaditu nama teu sakedik anu ngabelok. Aya nu sapalih jadi hamba hawa nafsuna. Aya anu jadi hamba dunia, bahkan kuduna setan jadi musuh malah jadi hamba setan. Kuduna mah jadi hamba Allah. Tah kangge menuju kana tingkat
kesempurnaan menjadi hamba Allah eta kada diproses ku cara tolabul ilmi. Karena jadi hamba Allah teh hiji mutlak para jamaah jalmina kadah gaduh iman nu leres. Sedangkan iman anu leres teh moal kabentuk nyalira kadah di ilmuan. Kadah ngarti iman jeung kufur, kadah ngarti halal jeung haram, kadah paham hak jeung batil, ikuti al-haq tinggalkeun batil, ikuti iman tinggalkeun kufur. Ibadah ka Allah sing bener eta sadayana langkah-langkah anu kadah ditampuh ku manusia sangka nilai kemanusiaannya sebagai hamba Allah itu ngepas gitu pada jamaah tepat. Nah hadirin sadayana jadi orang teh ngaji ieu teh nuju ngalaksanakeun agenda besar hidup agar kita bisa menjadi hamba Allah. Jamaah rahimakumullah, pelajaran pertama wengi ieu tos diumumkeun nya dina uleman. Judulna teh naon cenah Kang tadi? Wahyu versus hawa nafsu. Jadi kada di judulan wae Kang tadi mangaos teh ampe puguh cenah gitu. Hayu gitu nya. Ampe parele. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hawa huwa mailanun nafsi ila ma tastalidduhu minas syahawat min ghairi da'iyati syar'i. Anu disebut hawa teh nyaeta condongna hate karena setiap perkara nu dipandang lezat enak berdasarkan syahwat tanpa adanya dorongan tina syariat. Upami aya dorongan mah tina syariat sanes kalebat hawa. Naon contohna? Nikah. Dan nikah mah insyaallah Pak boro-boro nuncan nu geus gayang deui. Jadi cocok cek nafsu didorong pisan ku syara ngeunah deui. Matak eta mah sanes hawa. Wa ma aksarul adillah asyariyah allati tanha anittiba'il hawa. Seueur kacida dalil-dalil syariat imatina ayat Quran atau tina hadis Kanjeng Nabi berkenaan sareng larangan mengikuti hawa nafsu. Di antawisna Allah ngadawuh dina surat Shad ayat 20 genep. Wala tattabi'il hawa. Wahai Nabi, anjeun ulah nuturkeun hawa. Fayudillaka an sabilillah. Mun hawa dituturkeun maka bakal ngabelokeun anjeun berpaling di jalan Allah. Padahal urang teh asal ti Allah kudu balik ka Gusti Allah. Bahayana nuturkeun hawa nafsu, Pak. Nu kadua surat Al-Kahfi ayat 28. Wala tuti man aghfalna qalbah an dzikrina. Wahai Nabi Muhammad, anjeun ulah taat ka jelma anu hatena geus dijieun poho eling ka kami cek Allah. Jadi gaul mah ulah jeung jalma nu teu eling ka Allah. Nepa eta teh Pak. Gaul mah kudu jeung jalma anu seueur eling ka Gusti Allah.
Tandana kumaha jalma nu eling ka Gusti Allah teh ucapanana jadi nasihat, perilakuna jadi enteng, jadi motivasi. Kangge ngadorong orang makin ningkat, makin sae. Tah teangan babaturan manu kitu, Pak. Wattaba hawahu. Ulah nuturkeun ulah anjeun ulah taat cek Allah. Anjeun ulah taat ka jalma nu hirupna nuturkeun hawa nafsu. Ari tadi mah nuturkeun hawa nafsu urang teu meunang. Ayat nu kadua mah ulah taat ka jalma anu hirupna dikendalikeun ku hawa nafsu. Surat Al-Kahfi, Pak. Para jamaah rahimakumullah. Mangga babari ngaleutnya banyak. Meh teu naon? Teu tunduh. Biasana dari ngaji rada bener mah Pak, sok gampang tunduh. Beda jeung ngabodornya. Qala Imam Ibnu Katsir rahimahullah fi tafsiri qaulihi ta'ala ara'aita man ittakhadha ilahahu hawah. Jadi ada ayat anu nyebatkeun kieu Pak. Tidakkah engkau memperhatikan wahai Nabi tentang bagaimana ada seseorang yang telah menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan. Aya jalma anu lain mangeran ka Allah tapi mangeran ka hawa nafsu. Saha jalmana aymah ma istahsana min syai'in wa ra'ahu hasanan fi hawa nafsih kana dinah wa madhabahu. Saha jalma anu sudut pandang sesuatu dinilai baik jeung burukna tuh berdasarkan hawa nafsu, padahal baik buruk teh Pak kerja manu iman mas standarna kadah ku syariat, ngangge agama, ngangge Islam, lain ngangge hawa nafsu. Maka jalma nu kitu berarti agamana agama nafsu, lain agama Islam. Najan ngakuna agama Islam. Kana dinah wa madhabah. Itu agamana. Sakali deui para jamaah. Pangna surga mahal teh banyak. Ternyata memang punten jalan anu kedah ditempuhnya terjal Pak. Sok ayeuna punten para jamaah. Orang evaluasi we. Bener jeung salah teh numutkeun aturan itu patokanana agama. Aya Quran, aya hadis. Quran tafsirkeun ulah ku akal, tapi make ulama tafsir. Ulah teu ngarti kaidah-kaidah Quran, kaidah-kaidah tafsir, heug nafsirkeun nyalira. Jadi we errornya teu meunang. Kitu deh hadis sami sanggakeun ka ulama-ulama hadis. Di mana Al-Qur'an jeung hadis tos netepkeun A. Masyarakat lain A tapi Z. Eta teh Pak teu gampang. Ari kuduna mah totalitas kumaha Allah jeung Rasul. Da urang masuk make selera, duh teu ngeunah beda jeung batur cenah kitu. Teu ngeunah beda jeung batur. Punten Pak, ieu mah lain rek ngorekkan borok lainnya. Ieu mah ilmiah. Cara lebaran kamari bulan haji atau wukuf teh Salasa. Nya lebaran teh otomatis perbo.
Da sadaya manasik haji dilaksanakeunana di Mekah. Saur Kanjeng Nabi ge kitu. Ngiringan kana ru'yah jeung isbatna ahli Mekah. Duka lamun ka abahna diajaitun mah. Kapan loba teu enak sebenarnya mah. Diterangkeun ya pelaksanaan haji itu di Mekah. Maka Nabi nyebatkeun ngiring kana ru'yah jeung isbatna ahli Mekah. Di lebaran Idul Fitri mah masih kena aya celah benten. Itunya aya nu mengadopsi kana ru'yah lokal sekalipun memang nu sahih jumhur itu ru'yah global. Tapi celah kangge memaklumi terjadinya perbedaan di Idul Fitri mah masih aya. Tapi di Idul Adha mah henteu. Da. Di ditu sentral pelaksanaan ibadah haji nanti. Abdi ge nerangkeun di Cikampek teh. Ngarti. Nageuning beda teu ngeunah cenah beda jeung betul. Hari. Apa? Jadi totalitas taslimna ka Allah jeung ka Rasul teh aduh ya Allah. Makana pas ya malam ayeuna nyandak tema wahyu versus hawa nafsu. Gelut eta teh Pak, wahyu jeung hawa nafsu teh gelut. Duka orang yang berpihak ke mana ya. Malam iya ukuranana Pak. Guys nu kamari mah nya banyak. Ngan muga-muga kahareup mah urusan ibadah tong make perasaan tapi make dalil. Kahartos para jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ta'ammala al-ma'asiya wajadaha tansa'u min taqdimi hawan nafsi ala syar'i. Saha-saha jalma anu berpikir mendalam menelaah terkait kenapa ada maksiat terjadi. Kunaon maksiat teh dipidamel ku manusia teh, kan manusia teh tugasna teh taat lain doraka gitu. Jawabanana pasti hiji Pak. Karena akibat mendahulukan hawa nafsu daripada syariat. Nomor hiji ke nafsu, nomor hiji ke selera jeung pangabeuki ka resep dibandingkeun jeung aturan agama. Jelma teh lamun ngabalikeun bapaknya nomor hijikeun aturan agama, menempatkan yang lainnya di urutan terbawah, komo hawa nafsu mah tong dipasihan porsi we. Maka pasti bakal jadi jelma nu taat. Naon soalna? Taat teh kewajiban, taat itu membuat tenang, taat itu membuat bahagia, taat itu membuat jalan keselamatan. Beda jeung maksiat Pak. Maksiat mah pagawean haram, pidosaeun, pirugieun, picilakaeun. Aya ku aneh, nah bet jelma teh resep kana maksiat. Lain kana taat resep teh. Pasti jawabanana akibat naon cenah? Ngutamakeun hawa nafsu, ngunggulkeun hawa nafsu, ngelehkeun agama. Lamun menangkan agama ngelehkeun hawa nafsu pasti akibatnya taat, tapi lamun dibalik pasti akibatnya maksiat. Geus kitu teh urang mau Pak sok agak gampang dina maksiat teh. Bae cenah dibawa wudu oge ambrol dosa mah cenah. Itu. Ya dilalawara kitu nya beda deui judulna Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hawa syai'un mulazimun lil insan la yastati'u mufaraqatahu fala yu'aqabu alaihi illa indal amali bih. Fa idza saddaqa dzalika bil amal husiba ala hawah wa amalih.
Ari hawa para jamaah, hawa ieu ikut hawa nafsu eta teh nempel Pak di sadaya jalmi. Hawa teh wilujeng enggak pemirsa. Ari hawa teh nempel di sadaya jalmi. Teu aya jalmi anu bisa pisah jeung hawa nafsu, teu aya. Ngan kumaha rahman rahimna Allah para jamaah, jelma teh moal disiksa ku Allah, moal matak jadi dosa kecuali nalika hawa nafsuna dituturkeun. Ari nafsu mah sada jalmi ge aya, Pak. Bahkan Imam Al-Ghazali menyebutkan inna a'da aduwika nafsuka allati baina janbaika. Musuh nu pang beratna jeung pang sadisna keur anjeun teh nyaeta hawa nafsu nu aya dina dua lambung anjeun. Orang boleh jadi Pak bisa kuatnya harapan musuh eksternal, tapi belum tentu bisa ngaharapan musuh internal nu ngaranna hawa nafsu. Padahal bahayanya luar biasa. Sakali deui jalmi teh Pak moal kena hisab jeung moal kena ku siksa, moal kena ku status dosa alatan nempel jeung nafsu. Nu matak bakal jadi nafsu teh mun nafsu dituturkeun. Gitu para jamaah. Dina hadis riwayat Imam Muslim Kanjeng Nabi ngadawuh, kutiba ala ibni Adam nasibuhu minaz zina. Mudrikun dzalika la mahalah. Fal ainani zinahuma an-nadhar wal udunani zinahuma al-istima' wal lisan zinahu al-kalam wal yad zinah al-batshu wal rijlu zinah al-khat'u wal qalbu yahwa wa yatamanna wa yusaddiqu dzalik al-faraju wa yukadzibuhu. Saur Nabi teh kieu para jamaah, tiap-tiap anak Adam itu mesti kena jatah menuju kepada zina. Jinah mata memandang yang haram. Jinah telinga mendengarkan yang haram. Lisan jinahnya ngomong no haram. Tangan memukul tanpa hak, kaki melangkah kepada yang haram. Nah, akan betul-betul jadi jinahkah atau tidak, itu dibenarkannya adalah oleh kelamin. Wa yusaddiqu dzalika al-faraju wa yukadzibuhu. Jadi selama henteu dipraktekkeun jinah ku kelamin mah teu kaetang jinah. Hartosna hawa nafsu mah di sadaya jalmi nyampak aya kartos ngan moal jantan matak selama henteu dituturkeun. Hawa nafsu mah kada dilawan para jamaah. Saterasna jamaah rahimakumullah yeuh urang lenyepan kade Pak dina diri urang ieu. Duh ya Allah. Urang teh sok nunjuk-nunjuk setan. Ku setan teh disengserikeun, apan sia leuwih pinter ti aing cek setan teh kitu Pak. Maneh mah bangor geus teu kudu diajaran. Urang mah loba nu teu bisa, maneh mah bisa cek setan teh kitu. Hawa nafsu tah Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Satrasna jamaah rahimakumullah urang papai hiji-hijinya banyak. Jalmi tiasa begitu mudah jadi pengikut hawa nafsu seueur faktorna para jamaah. Nu kahiji ada muta'awud an dabtil hawa mundus sigor. Faqad yalki at-tiflu min abawaih hubban mufritan wa yulabbiyani lahu jami'a ragabatih wa ya'tiyanihi bikulli ma yastahi wa yatamannah la yufarriqani baina haramin wa halalin
au baina mamnu'in wa masmuh fayansha'u at-tiflu 'ala tibai hawa. Penyebab pertama para jamaah jelma jadi pengikut hawa nafsu adalah karena faktor didikan kolot. Jadi kasih anak nate ku judul ngogo ngalem gitunya sakahayang anak diturut, nggak bagus. Nggak bagus para jamaah. Murang kali abdi anu 6 tahun ayeuna teh. Ngarungsing we Pak. Bah pengen beli motor. Putra abdi nu 6 tahun. Bah pengen beli motor. Peda tos ngaros pinter sasapedahan, Pak. Sok jamping-jampingan segala dukas nurutan saha eta teh. Bapak nama teu kitu dah. Ya. Entah motor. Mana motor mesin rumputnya ini Pak, motor nu alit. Nya ku abdi bari ditangkep. Aa tuh harusnya cinta ilmu, semangat ibadah, nggak boleh cinta dunia. Dikitu kan Pak. Langsung bahasa targib, bahasa orang tua. Anjing teh ngarungsing deh, pengen motor itu. Tong diturutan. Memang lamun maksakeun mah mungkin 2 juta, duka 3 juta kapeser. Nggak begitu. Bukan begitu. Ya, itu harusnya cinta ilmu, senang ibadah, sholat berjamaah, ikut ngaji sama AA, digitukan. Nah, para jamaah rahimakumullah, saterasna aya deui Pak penyebab tina seseorang anu begitu mudah takluk mengikuti hawa nafsu, bahkan mentuhankan hawa nafsu, naudzubillah. Engke aya ayatna Pak. Faktor apa? Mujalasatu ahlil ahwa wa musahabatuhum. Faman lazama mujalasata ahlil hawa wa adama suhbatahum fala budda ayata'assara bihim. Nah, itu adalah akibat pergaulan, Pak. Jadi gaulna jeung jelma-jelma anu memang terbiasa nurutkeun hawa nafsu. Emut Pak, inna suhbata mu'assirah. Pergaulan itu agung pengaruhna. Sayyidina Ali bahkan nyebatkan anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa innal muqaran bil muqarin yaqtadi. Fa innal muqarin bil muqaran yaqtadi. Kalau kamu ingin tahu tentang seseorang, gak usah tanya siapa dia, tapi perhatikan siapa temannya. Karena babaturan mah nuturkeun karakter babaturanana. Ahli ngaji pasti langsung akrab, amprok jeung tukang ngaji, nya henteu. Laras henteu. Nu tukang ngeuseub langsung akrab, amprok jeung tukang mancing. Gitu dah. Jadi padahal karak amprok. Begitu ngobrolkan harga jujur, merek jujur, langsung nyambung. Resep kamanuk gitu deh. Itu Pak. Jadi babaturan. Jadi namanya sakitu para jamaah. Orang mending rumah sakit Pak. Mending rumah sak duh ya Allah abdi teh hayang bener, hayang diajar bener gitu. Matak neangan babaturan anu bener. Nalika orang milihan babaturan teh Pak punten. Lain orang berarti sombong kabatur ngarasa orang suci, justru akibat orang ngarasa diri orang can bener. Matak dina pas babaturan mah kudu dipilih. Ngan wawuh ramah sopan someah eta mah kakabehan gitu.
Tapi ari gaul mah dipilihan nya. Teras jamaah rahimakumullah, saterasna aya deui hawa nafsu itu kunaon begitu mudah diperturutkan adalah akibat hubbud dunya warrukunu ilaiha. Akibat daripada cinta dunia. Surat Yunus ayat 7 ayat 8 nyebatkeun innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya watma'annu biha walladzina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Dengarkan baik-baik, Pak. Sesungguhnya orang-orang yang tidak rindu bertemu dengan aku, kata Allah, ya, mereka ridho dengan kehidupan dunia, condong dengan kehidupan dunia, dan mereka orang-orang yang lalai dari ayat-ayat aku, maka tempat mereka adalah neraka akibat dari perbuatan mereka itu. Makanya Pak, dunia mah aduh ya Allah ya Rabb, ulah we condong komo cinta mah. Terlalu suci hati kita ini kan, terlalu suci entong sampai dikotori ku cinta dunia. Pinuhan mah ku cinta ka Allah, cinta ka Rasul, cinta kana syariat, cinta kana hal-hal anu ku Allah jeung ku Rasulna diparentah cinta. Cinta kana iman, cinta kana ilmu, cinta ka jalmi soleh, cinta ka fakir miskin gitu. Cinta karena dakwah, cinta karena amar ma'ruf nahi mungkar, cinta gitu Pak. Nyaah Pak boga hate ngan hiji-hijina kudu rusak ku nempatkeun cinta nu teu pantes gitu para hadirin sadayana. Jeung cinta dunia mah Pak dipikat cinta moal nambahan. Cinta dunia mah Pak dipika cinta tuh lain malah ngadeketan. Makanya aya bahasa laqad khuliqatid dunya lakum wa khuliqtum lillah. Dunia ini diciptakan untuk kamu, sedangkan kamu ini diciptakan untuk Allah. Tong dibalik. Hari ini banyak orang yang menghinakan dirinya, diserahkan ke dunia. Padahal sesungguhnya dunia ku Allah tos didesain, tos diciptakan untuk kamu hai manusia, dan kamu untuk aku, kata Allah. Lamun orang tos fokus untuk Allah, dunia ini perkara kecil Pak. Ku Allah dititah tunduk ka urang. Tapi lamun orangna justru anu ngahinakeun diri, nyerahkeun beuheung gitu, teu-teukeun ka dunia, poho ka Allah, maka dunia ku Allah akan diperintah untuk mempermainkan orang ini. Dan banyak terjadi akibat dunia poho ka Allah, poho ka Rasul, poho ka indung bapa, ya, poho ka dulur, poho halal haram. Dunia tuh Pak. Ari dunia eusina harta, tahta, wanita. Kenapa harta, tahta, wanita? 3 hal itu yang dulu ditawarkan oleh Abu Jahal, melobi paman Abi Thalib supaya Abi Thalib menaklukkan Rasulullah agar berhenti dakwah. Ditawarkan 3. Mau salah satunya atau 3-tiganya, tolong Abi Thalib. Dilobi tuh Muhammad tuh. Ya hadirin sadayana jamaah nu sami dipihormat di banyak sing ingat Pak kade dina diri orangnya aya nafsu. Makanya teu aneh kan sok aya jalmi nu naros kieu. Ustad, cenah bulan puasa setan diborogol. Gini kena loba nu mabok.
Geuning loba keneh nu maksiat nu doraka ngabuburit bobogohan. Kumaha ieu teh cenah kitu. Tah jawabanana para jamaah karena jelema itu sasar henteu melulu ku setan tapi ku nafsu. Makanya diajarkeun doa Allahumma inni a'udzubika a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa na'udzubillah min syururi nafsi wa sayyiati a'mali. Berlindung teh ka Allah tina godaan setan jeung tina min syururi nafsi, tina jahatna hawa nafsu. Abdi tadi pas bade angkat, insyaallah tiap bade angkat-angkatan orang kalimat terus langsung ngegas we. Cek abdi teh keula ngerem heula biasakeun. Naon nu dibaca memeh ngegas tuh Pak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi min syururi nafsi wasayyiati a'mali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Teruskan kamu orang kali tadinya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nawaitu da'wah wal jihad fi sabilillah. Al-Fatihah. Terbaca. Terus gitu langsung bismillah wa billahi tawakkaltu ala Allah la haula wa la quwata illa billah bismillahi majriha wa mursaha subhanalladzi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Cabut gas terus gitu. Jadi minta ke Allah, ya Allah, berlindung kepada Allah dari kejahatan setan. Berlindung kepada Allah dari kejahatan hawa nafsu dengan nama Allah yang Maha Rahman dan Rahim. Alhamdulillah, saya puji Allah karena nikmat Allah yang demikian banyak. Saya bacakan salawat ke Kanjeng Nabi karena saya menjadi paham, menjadi ngerti halal haram, hak dan kewajiban, termasuk tugas untuk dakwah, tugas untuk ngajar. Kasubang, enjing di Majalengka, siangnya di Cirebon, wengi anjing di Kuningan. Ini perjalanan kalau salah niat gagal, Pak. Mun salah niat, salah lengkah, katingalina hungkul siga keur dakwah. Nol. Makanya minta sama Allah. Bersolawat ke Nabi karena itu jasa Nabi. Munggu syariatna, hakikatna hidayah ti Gusti Allah gitu. Terus baca syahadat bisi di jalan cilaka naon teh maut, pasti mautna dina kaayaan keur nyandak iman Islam karena kalimat terakhir nu diucapkeunna naon syahadat gitu Pak. Bade dicontoh. Nah enggak banyak. Pamangkatan deh gitu ulah anggar dar mangkat wae. Cobanya bismillah sangkan gaduh nilai insya Allah. Hadirin sadayana jamaah nu sami dipehormata, ayeuna urang bahas naon wae bahaya nuturkeun hawa nafsu teh. Mun tadi mah penyebab, ayeuna bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Peratoskeun, Mbak. Wa min adraril hawa ad-dalalu anil huda wal hawanu fid dunya. Jalma nu tos nuturkeun hawa nafsu, Pak, pasti bakal tersesat, jauh dari petunjuk, dan di dunianya juga hina. Surat Al-A'raf ayat 175 sareng 170 genap nyebatkeun A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lenyapkeun Pak ayatna ya Pak. Watslu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu asyaitanu fakana minal ghawin.
bacakan kepada mereka wahai Rasul kisah tentang seseorang yang telah aku berikan ayat-ayatku, sudah diberikan agama, ayat. Tapi fansalakha minha, kemudian dia melepaskan diri. Ibarat agama itu baju, Pak. Dilaanan baju nate. Dilaanan. Agamana digantungkan. Jadi tos nyampak aya agama, tos nyampak aya ayat jeung hadis, tos nyampak aya pemahaman, tapi ditinggalkan dah. Kabayang deh, Pak. Aya agama mah, tapi teu dipake. Disimpan, digantungkan, ditambrukkan. Akibat kitu fa'at ba'ahu syaitanu, dituturkeun ku setan. Setan nggak makmum, Pak. Tuh. Iya, ayat tinggi banget bahasanya. Lain si eta nuturkeun setan. Jelma lamun geus leupas ti ayat leupas tina agama. Jadi guruna setan. Jadi rektorna setan. Sampai setan ge nuturkeun, Pak. Nuturkeun. Kan di mana-mana jelma ngomongna ta nuturkeun setan. Henteu, Pak. Setan nuturkeun manehna. Sabab punten, Pak. Sapintar-pintarna setan, sasesat-sesatna setan, sabangor-bangorna setan, moal ngelehkeun jelema lamun dina pada sesatna, Pak. Lamun eta jelema geus leupas tina agama. Sesatna jelema mah lamun geus leupas tina agama, Pak, ngelehkeun setan bener. Pernah teu, Pak, nguping wartos aya setan nyieun undang-undang? Sok. Sugan setan ngahalalkeun Homer dijieun undang-undang. Homer jadi menang. Riba jadi menang. Ayeuna kerame, Pak. Hanya tinggal beberapa langkah lagi. Mun umat Islam na lengah, Pak. Makanya patut dicurigai. Gonjang-ganjing, Panji Gumilang dan Al-Zaitun itu boleh jadi itu adalah pengalihan isu, boleh jadi. Seputar apa? Ada banyak hal yang dialihkan ke sana. Satu, kemungkinan curangnya pemilu 2024. Dua, makin brutalnya Cina mengangkut nikel dari Morowali. Kemarin tuh sudah 5 juta ton apa berapa tuh untuk bahan baterai listrik mobil, listrik motor. Ada juga ternyata ini, Pak, tentang gerakan masifnya kaum LGBT dan pernikahan beda agama. Abdi nyanak tuh majalah edisi terbaru ayeuna. Masya Allah. Itu teka baca ku umat pada umumnya, karena umat hampir sadayana terkonsentrasi ke si Panji Gumilang. Iya lolos. Tah, Pak, nu bakal nganyieun undang-undang legal pernikahan beda agama, legal pernikahan sejenis. Iya dijieun ku manusia apa jieun ku setan? Jawab. Ku jelema, makanya Al-Qur'an nyebatkeun minal jinnati wan nas. Aya setan nu teka tingali, setan nu ngabungkeuleuh, nu berat mah ngabungkeuleuh, Pak. Nya bisa dahar barang bisa ngopi bareng ya mah. Jadi Masya Allah, eta cek Allah gitu, Pak. Wa kana minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha, padahal sesungguhnya andai aku mau
justru dengan ayat itulah dia akan aku tinggikan derajatnya. Tapi dia malah melepas itu ayat. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawah. Aku sudah bermaksud ngasih ayat ke dia, ngasih agama ke dia, ngasih pemahaman Islam ke dia, akan aku tinggikan dia, kata Allah. Tapi dia malah melepas agama, melepaskan ayat, laksana orang yang melepaskan bajunya. Kata Allah, dia telah menyungkurkan dirinya ke tanah, wattaba'a hawahu, dan mengikuti hawa nafsu. Lepas ti ayat mah nafsu nu dituturkan, Pak. Lepas ti agama mah nafsu nu dituturkan. Terus cek Allah naon? Famasaluhu kamasalil kalbi. Jalma nu kitu teh siga anjing. In tahmil alaihi yalhas. Mun digebahkeun tetap menjilat, menjulur lidahnya. Autatruk huyal has, diantep oge angger ngelel anjing tuh. Dzalika masalul qaumil ladzina kadzdzabu bi ayatina. Itulah contoh daripada orang-orang yang mendustakan ayat-ayatku. Hirup lamun geus teu nurut ka ayat, nurutna ka hawa nafsu. Lamun geus kitu cek Allah, tah jelema nu mendustakan ayat teh nu kitu, Pak. Jadi rek ngadustakeun saha? Rek ngadustakeun hawa nafsu atau rek ngadustakeun ayat? Pilihan, Pak. Rek ngalawan ayat, rek ngalawan hawa nafsu, pilihan, Pak. Teu aya netral aing moal ka mana-mana cenah. Pilihan, Pak. Sanu rek dilawan, ayat atau hawa nafsu? Eta mungkin dikuatkan di ku ayat sanes. Nah jamaah rahimakumullah, fa fi hadhil ayah tahdzirun linnas min ittiba'il hawa. Ayat ini mengingatkan tentang waspadai dari hidup mengikuti hawa nafsu. Makanya disebutkan di judul pangaosan teh, wahyu versus hawa nafsu. Di bumi Pak, kadi teh nyaranak hawa nafsu, Pak. Orang pahami hawa nafsu itu siapa? Kewih ti dia perang lawan hawa nafsu. Gitu banyak. Ngaranna mujahadatun nafsi. Saterasna para jamaah rahimakumullah, eta nu ka hiji bahayana, Pak. Terus tabu barahaya. Oh iya, tabu 10. Masih kiat. Teraskeun. Malundutan. Lalu kedua para jamaah rahimakumullah, bismillahirrahmanirrahim. Wa min adraril hawa at-tafarruq wal ikhtilaf wa kasratus siqaqi wan naza'. Qala Ibnu Battah rahimahullah, a'adana Allah wa iyyakum minal ara'i al-muhtara'ah wal ahwa al-mutba'ah fa inna ahlaha kharajun an ijtima'in ila syattatin wa an nidhamin ila tafarrukin. Ki para jamaah, Ibnu Battah pernah ngadoa, muga-muga Allah nyalamatkan orang sadayana minal aro al muhtaroah, dari pendapat-pendapat anu teu berdasar kana dalil. Wal ahwa al mutba'ah, tina kejahatan hawa nafsu nu diperturutkan. Kenapa? Fa inna ahlaha kharaju an ijtima'in ila syattatin. Jelma lamun nuturkeun pendapat teu boga dasar landasan dalil. Jelma lamun hirupna berpijak tina hawa nafsu nu diperturutkeun, pasti kajadian hiji, kuduna hirup bersatu
jadi pecah. Pecah teh akibat hawa nafsu Pak, membawa ego. Bedegong asa aing, nya teu? Laras teu? Mana wah aing mah di dia wah mama kabeh oge cenah gitu. Aya Islam di dieu teh perjuangan aing jadi bahasana teh. Ngari Pak. Wah nu asak ilmuna iwal ti aing, aing we kabeh Pak. Masyaallah. Cak nu berilmuna gitu, bedegongna teh. Cak nu beungharna naon ngomong naon duit ti aing ngomong jalan kabeh oge hayu gitu. Sak rek make naon cenah gitu Pak. Entong. Nu miskin pipilueun. Kan kabeh ge doa aing cenah. Dan nu mustajab doa nu miskin cenah gitu. Atuh beak kabeh Pak, pecah. Coba lamun masing-masing rendah-rendah, urang teh saha sih? Ya Allah. Da sombong mah sifat nu pantas aya di Allah wungkul. Makhluk mah kabeh oge eueuh nu boga teu meunang aya sombong saeutik oge Pak. Bicara ilmu Allah. Bicara harta, dunia nu Allah. Bicara kuat, cerdas, nu Allah kabeh. Wah naonan kabeh oge manusia mah weuh. Ngan Allah wungkul nu pantas sombong teh. Naon soalna? Da kabeh nu Allah. Da Allah mah kabeh bisa. Manusia teu boga nanaon, teu bisa nanaon rek sombong. Alah Pak, coba Pak rumasakeun we, bandingkeun jeung sasatawan urang teh Pak. Lamun lain karena iman jeung Islam urang Pak, diri urang eueuh nilaian sama sekali. Ndogna teu laku, dagingna teu laku, ilerna teu laku. Tingali sasatuan mah ndogna laku, dagingna laku, ilerna laku. Manusia teh Pak ngarah dibejakeun mah abis sok nyebutkeun di mana-mana. Ya Allah, sepiteng eusina teh. Ngan dibungkus ku pakaian siganya pantas. Lamun teu karena kasolehanana, lamun lain karena takwana nol kabeh kabeh oke. Teu meunang sombong. Sampai Nabi nyebutkan la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu habbatin min kibrin. Moal bisa sub surga jalma anu dina hatena masih kena aya sombong sagede biji sawi. Biji sawi Pak, anak kutu nya sagede anak kutu sombong nyelap dina hate kabawa paeh. Nabi nu nyebut moal bisa ka surga. Sok prek kabeh geura ulah baredegong. Ya. Rendah kabeh di hadapan Allah. Makanya ku Allah dititah nyungkur dina sujud deh Pak. Lain nyungkurkeun tarang tapi hate nyungkelit. Nyungkurkeun tarang jeung beungeut jeung hate-hatena. Naon ikrarna ge? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci pangeran abdi, nu maha tinggi, abdi mah kotor jeung hina. Gitu Pak, sujud deh. Jadi beuki loba sujudna, beuki tawadu jelema teh. Lain loba sujudna bedegong turun-urun kieu, aduh. Sampai leumpang ge teu napak, aduh. Ya Allah, ya Rabb, ya Karim, bedegong padahal itu teh sepiteng. Geuleuh kabeh Pak jelema mah Pak, tina irung geuleuh. Leho nya. Tina ceuli geuleuh conge. Jare wong Cirebon kopok gitu. Ti dieu kotor hungkul. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, naon sok. Gitu para jamaah. Jadi jelma lamun hawa nafsu pasti pecah Pak. Tapi lamun hawa nafsuna dilawan,
dikekesek gitu Pak. Terus nu dimenangkeun ana syariah agama di dina hal ieu. Tidak ada celah untuk berpecah belah. Teu aya. Teu aya Pak. Sadayana ngarasa jadi hamba Allah, lemah, butuh, ya, butuh batur, teu bisa hirup nyorangan. Hawa ieu, hawa ieu. Makanya dalam satu pergerakan ya hati-hati Pak. Alhamdulillah tahadus binikmah aya majlis ta'lim di Bungur ieu. Judul lama Kopeah. Nyabanya abdi ge terang Pak. Fitnah rupa-rupa kan. Pengajian radikal, pengajian garis keras, ngebrontak pemerintah, segala macam ngororomong gitu. Kan cek abdi tong dilawan, buktikeun ku perilaku bahwa orang teh keur ngaji sesungguhnya, ngaji model sahabat Nabi, Islam kafah gitu. Kan pastilah banu teresep. Tapi katakanlah hari teu kitu mah da aduh naonnya bau-bauna acan dina sunnah Nabi. Jamak wajar gitu teh, da Kanjeng Nabi kagak disebut segala rupa Kanjeng Nabi teh. Nyan teu. Keur can dakwah mah Kanjeng Nabi kan alamin, alamin, alamin. Agus dakwah al majnun coba. Nabi ya tadi kitu-kitu. Ya orang karak disebut radikal antep. Tunjukkan ya orang mah. Orang keur ngaji akidah, orang keur ngaji syariat, orang keur ngaji fikih, orang keur ngaji akhlak, keur ngabebener pemahaman, keur ngabebener pemikirannya teh. Sing kuat. Ngan kade Pak, ulah kieu kuat menghadapi serangan di luar, teu kuat di jero. Setan kan apa? Kan setan ngilu ngaji Pak. Setan tuh mun malam minggu ngilu nongkrong. Aya. Cek setan teh diamati, dah setan mengamati. Kumaha carana aing ngadukeun ya? Kumaha carana bae adukeun? Ya, kumaha adukeun ya? Parid jeung Reno, kumaha diadukeun gue gitu. Kumaha carana ya adukeun ku aing ya? Saya tadi jeung saya Willy. Setan apalin? Setan teh kieu Pak. Tunggu saatnya yang tepat. Nah, pada dikepung sih. Skak. Ster. Setan Pak, hati-hati. Asup ka dia. Ieu mah di mana wae Pak. Bisa di segala rupa. Jamaah pengajian, organisasi sosial kemasyarakatan, aya wae. Setan, woi. Makanya waspada itu. Ingat, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu habbatin min kibrin. Aya sombongan mah sanajan sagede anak kutu kabawa paeh Pak. Teu bisa asup ka surga. Teu bisa. Nabi nu ngomongna lain kuring. Nya. Nah, jamaah rahimakumullah. Jalma lamun tos nuturkeun hawa nafsu, nuturkeun pendapat sorangan anu teu puguh dalilna, itu bakal kharaju an unsin ila wahsyatin. Hirup nu tadina tenang, aman, jadi penuh ketakutan dan kegalauan. Hirup hayang tenang, tuturkeun agama, lawan hawa nafsu. Ya mah dibalik, ngalawan agama, tuturkeun hawa nafsu, tingali sia, stres ya. Benar. Emang pejabat terenang Pak hirupna? Beuh.
Pejabat-pejabat itu tenang hirup nanti Pak. Masya Allah. Oh, dah gitu. Tenaruturkan agama, dituturkan hawa nafsu, sarakah. Demi rakyat, wadul. Nah, makanya para jamaah rahimakumullah di sini disebutkan wa iyyakum minal intima ila kulli ismin khalafal islam wa sunnah. Maka Ibnu Battah mengatakan, hati-hati jamaah sadayana dulur-dulur muslim, ulah sampai daek awak orang dinisbatkan kepada apapun yang menyelisihi agama. Menyelisihi agama, tinggalkan. Elingkeun, dakwahan, mundaikan, mun henteu urang ulah kabawa. Apa saja yang menyelisihi agama, tinggalkan. Jangan mau dikait-kaitkan. Wa iyyakum minal intima min kulli ismin khalafal Islam. Jelas para jamaah? Hartina sok geran nisbatkeun diri orang, kaitkeun Pak diri orang karena Islam. Pada capek oge kaitanna jeung Islam apa mulia. Tapi lamun teu aya kaitanna jeung Islam Pak, capek, menang dosa deh. Kahartos, kira-kira karpet ieu jeung karpet nu aya di hotel Borobudur bintang 5 kan, harga karpetna mahalan mana? Itu ieu mah murah Pak, tapi kulantaran bernisbat ke masjid, ke musholah, tempat nu dimuliakeun Pak, aya teu lurah wani make sepatu ka dia. Di hotel mah Pak kade ngan orang lembur nu sepatuna dibuka teh. Duh. Jadi ingat nu naik kereta di Cikampek, pada karetana bersih Pak, sendalnya dibuka. Tuh turun di Semarang neangan sendal. Tanya nu ngadongeng gitu, ting bener ting. Aduh ya Allah. Wa yumassilu hadza qaulur Rasul sallallahu alaihi wasallam ala inna man qablakum min ahlil kitab iftaraqu ala sintaini wa sab'ina millah wa inna hadhihi millah yakni millatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sataftariqu ala salasin wa sab'in sintani wa sab'un finnar wa wahidah fil jannah wa hiya al jamaah. Paratoskeun para jamaah. Cek Nabi Yahudi baheula ahlul kitab pecah jadi 72 golongan. Terus Nabi mengingatkan umat ini pun nanti akan pecah jadi 73. Semuanya ahli neraka illa wahidah kecuali satu. Yang satu ini apa? Al-jamaah. Al-jamaah di tafsiran hadisna ay ahlus sunnah wal jamaah. Pertanyaannya, kunaon ngaku Islam? Kan Islam teh hiji, kunaon jadi 73? Karena Allah na hiji, agamana Islam hiji. Pedomana Quran sunnah, nabina hiji. Nah jadi 73 golongan. Jawabannya adalah karena nu 72 kabeh makena hawa. Kabeh make dasar nafsu teu bersih. Dan nu bersih mah pasti tetap dina hiji. Beragama tuh Pak ngiringan kumaha Kanjeng Nabi, ngiringan kumaha sahabat Nabi. Teu make nafsu, tapi make dasar taslim.
kartos para jamaah. Kunaon sumberna hiji Islam teh bet jadi 73. 73 teh Pak, atau rupa-rupa teh. Aya Ahmadiyah nya, aya Ahmad Musadek, aya Salamullah Lia Eden, aya deui meureun nu kamari rame. Nya anu nyebut Al-Qur'an lain firman Allah gitu tah. Oh, Masya Allah, si orang dajjal teh di Jawa Barat, Bang. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Masih kurang ampun keneh wae, masih kurang ieu keneh puas keneh Pak, dijieun deui Pak. Dijieun deui ku maranehna, tah Islam radikal, tah Islam moderat, tah Islam Nusantara, tah Islam Melayu, aya Islam Inggris, aya Islam Sunda, meureun ka ditu nya, aduh ampun, tinggal digaleprekan. Nah coba Pak, nafsu oge. Jadi lamun nu salamat hiji nu cilaka 72, tong aneh Pak. Jelema nu bener nu jeung nu sasar teh loba mana? Hah. Jawab atuh. Matak hirup mah ulah nuturkeun rame. Nuturkeun dalil. Ieu mah geus jelas dalilna, ieu mang Qur'anna mang ieu tah cek Allah. Ieu mang dalilna ieu cek Rasul ieu kieu ieu. Ijma sahabat ieu kieu. Masih lu akli keneh. Ah, baturna yang mah cenah teu jadi, Pak. Aduh. Ya Allah, kayak ngan batur heula cenah. Ai, emangna paeh rek jeung batur. Paeh Pak sorangan tah ngegoler di liang lahat tuh sorangan Pak, pertanggungjawaban amal tuh sorangan. Moal kudu jeung babaturan. Makana tadi jawab bisa kali deui. 72 jeung hiji lobaan mana? Nu sasar jeung nu salamat lobaan mana? Jadi logis tuh Pak, lamun beragama patokanana ngilu nu rame. Logis. Nah jamaah nu sami dipihormat, sami dimuliakeun ku Allah Ta'ala. Jadi ya Allah ya Rabb, tah Pak 72 banding hiji. Jadi nu salamat teh al-jamaah. Al-jamaah itu Pak ay ahlus sunnati wal jamaah, sebagaimana Nabi bersabda may ya'is minkum fasayara ikhtilafan katsira. Sahanu panjang umur di antara anjeun bakal ningali perpecahan anu loba. Supaya maneh salamat cek Kanjeng Nabi, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di wa addu 'alaiha bin nawajid. Supaya maneh salamat, rahasiana, kuncinya, jalannya adalah ikuti beragama pola aku dan pola sahabat khulafaur rasyidin. Sallallahu alaihi Muhammad. Menurut kami mempraktekkan beragama sebagaimana khulafaur rasyidin, cilaka maneh cek Nabi gitu. Jadi ahlus sunnah wal jamaah teh Pak jalma anu hirupna nyontok ka Nabi jeung para khulafaur rasyidin, ka para sahabat. Eta ngaranna ahlus sunnah wal jamaah. Kade Pak ulah parebut ahlu sunnah wal jamaah hari kalakuan teu cocok jeung Nabi. Parebut pamerek ahlu sunnah wal jamaah kalakuan beda jeung sahabat Abu Bakar, jeung Umar, jeung Utsman, jeung Ali, jeung para sahabat beda. Apalagi kalau merek ahlu sunnah wal jamaah diklaim dengan hawa nafsu. Golongan aing cenah ahlus sunnah wal jamaah mah batul mah ahlul bid'ah wal gagabah. Sate gitu. Garelut Pak. Serius Pak, abdi pernah ngupingkeun ceramah waktu sarita teh acara Rajab apa naon mah nya. Nu ceramahna teh Habib budak ngora di Bekasi. Bapak-bapak, ibu-ibu tahu enggak ya ahlus sunnah wal jamaah?
Tidak, cek nu hadir. Mau anak kasih tahu, mau Ahlus Sunnah wal Jamaah itu STMJ. Tinggal diseduh meureun gitu. S-nya sholawatan, T-nya tahlilan, M-nya muludan, J-nya ziarah. Jadi kalau bukan ini, dia bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hawa nafsu eta. Nu ceramah ge make hawa nafsu. Padahal Ahlus Sunnah wal Jamaah tuh karena Kanjeng Nabi ge nyebatkeun, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa Ahlus Sunnah wal Jamaah itu? Nabi menjelaskan, "Ma ana alaihi wa ashabi." Yaitu orang-orang yang beragama mengikuti pola aku dan pola para sahabatku. Tah Ahlus Sunnah wal Jamaah asli ori Pak. Nu sejen kawe. Kawe 9. Nah, hadirin sadayana jamaah nu sami dipihormat. Sakitu heulanya banyak. Tos tabu 10. Biasa istirahat heula nya. Bari sabaraha menit? 10 menit, 15 menit. Engke tos eta urang ngobrol. Ditaroskeun Pak bilih aya nu kirang jelas, aya nu kirang parele. Gitu. Ditaroskeun nya banyak. Soalnya kieu Pak, bilih gagal paham, salah paham. Salah paham teh kadang-kadang lebih bahaya daripada teu paham. Mun teu paham ditanya, "Mang tadi meunang naon ngaji?" Teu nyaho tuh urang teu ngarti. Tapi lamun gagal paham, pahamna gagal ditanyakeun, salah nerangkeunana teu bahaya. Makanya kudu parele. Insyaallah engkin tos ieu kempel dinya banyak sakedap dugi ka tabuh 11 kirang 1/4 lah insyaallah. Wallahu a'lam bishawab.